Wahb bin Munabbih nyangem kieu sanyana Allah Ta'ala ngadawuh ka Nabi Musa, ya Musa, wahai Musa, waqir walidaika, anjeun kudu ngamuliakeun, kudu menghormati kedua orang tua anjeun, indung bapa anjeun. Fa innahu karena sanyana kalakuan eta man waqara walidayhi sing sahabae jalma anu menghormati, anu ngamuliakeun kedua orang tuana, madadtu fi umurihi, maka pasti kami bakal manjangkeun kana eta umurna jalma anu ngahormat, anu ngamuliakeun ibu ramana. Wa wahabtu lahu waladan yabirruhu, jeung pasti kami bakal maparinan ka eta jalma anu berbuat baik ka kedua orang tuana, bakal maparinan anak, bakal maparinan putra anu mana eta anakna bakal berbuat baik oge ka manehanana, da manehanana berbuat baik ngahormati ngamuliakeun kedua orang tuana. Waman aqo walidayhi, sing sahabae jalma anu menyakiti kedua orang tuana, anu nganyeri hate ibu ramana, qasortu umurahu, mangka pasti ku kami umurna bakal dipondokeun. Wa wahabtu lahu waladan ya'uquhu, jeung pasti kami bakal maparinan anak ka eta jalma anu menyakiti kedua orang tuana, bakal maparinan anak anu mana eta anakna ogenan bakal menyakiti ka manehanana, da manehanana baheulana menyakiti kedua orang tuana, oge teu kungsi tobat. Jadi sing sahabae jalma anu ngamuliakeun, ngahormat ka ibu ramana, mangka ku Allah sajabaning umurna bakal dipanjangkeun, eta jalma ku Allah bakal dipapariran anak, anakna ogenan bakal ngamuliakeun ka manehanana. Salajengna sing sahabae jalma anu menyakiti kedua orang tuana, maka ku Allah eta jalma umurna bakal dipondokeun, jeung deui ku Allah bakal dipaparinan anak, putra nu mana anakna eta sarua bakal menyakiti manehanana. Hukum karma ceuk kolot mah. Mudah-mudahan urang sadayana dijantenkeun para putra putri anu tiasa berbakti ka kedua orang tuana. Nya kitu deui anak incu urang sarua sing dijantenkeun anak incu para putra anu berbakti ka kedua orang tuana. Bisi urang kungsi berbuat salah ka orang tua urang, mudah-mudahan Allah ngahampura di antawis carana urang seueur maparinan amal soleh, hadiah ka ibu rama urang anu tos ngarantunkeun bisi baheula urang kungsi menyakiti mereka. Sing seueur ngaduakeun aranjeuna. Robbil firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira.